Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kanca dangu sadayana, alhamdulillah. Dongeng pasasonten, insyaallah urang kereyeh deui. Mangga ah, urang kereyeh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggok ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya nyanggakeun koswara yasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugi ka moal aya hiji kakuatan jeung kakawasaan di alam dunya ieu nu bakal bisa ngarobah kana janjina pangeran anu natrat diebrehkeun dina Al-Qur'anul Karim. Ah, duit ka dinyanya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Sabar sarta tawakal. Yen moal salilana aya dina katunggaraan. Jalan ge aya mudun. Laut aya pasang, aya surutna. Nya kitu deui kahirupanana manusa. Geuning, ceuk paribasana. Mun keur mudun ulah seuri, da pasti pinanggih nanjak. Sabalikna mun keur nanjak ulah ceurik lantaran pasti baris pinanggih jeung mudun. Pendek nama kudu siger tengah nahan diri ulah kaleuwihi. Nya kitu deui kaayaan Nyi Empat Fatimah bojona Koswara. Teu leupas tina kajadian nu geus ditangtukeun ku pangeran. Nu ngeunaan bagja cilaka suka duka. Eta teh memang geus jadi bandana manusa. Anu sawaktu-waktu pasti bakal karandapan. Malah pikeun Nyi Empat mah katunggaraan teh asa kutaya euih-euihna pisan. Hitung-hitung geus leuwih ti kana 2-3 kalina. Manehna ngalaman kiamat hate samagaha pikiran. Kanalangsaan basa ditinggal maot ku indungna oge. Ayeuna teh tacan keneh lipur. Geus kurunyung deui katumbu ku pasualan Nyi Dedeh. Nu aya patula patalina nyangkut diri salakina. Buahna tina hubungan bareto anu dilarang ku sara. Ayeuna ngabukti mangrupa anak. Anak nu kaluarna gumelar ka alam dunya kalawan indung bapana teu katalian heula ku usikum. Soal ieu ayeuna nu jadi buah pikiran Nyi Empat. Anu teu waleh ngorowotan kana hatena. Da geus tangtu. Ieu teh bakal aya buntutna. Boh pasanu atawa Nyi Dedeh pasti bakal menta pertanggungjawaban Koswara. Lamun Nyi Dedeh ngan saukur menta waragad.
pikeun ngarasanan budak saterusna satungtung tacan dewasa. Kumaha? Lamun nyi dedeh menta dikawin. Mangkaning nepi ka ayeuna oge manehna teh teu daekeun boga salaki. Ongkoh deui. Nurutkeun caritaan pasanu mah. Cenah nyi dedeh teh moal ngabapa terekeun nu jadi anak. Sokajeun teu boga salaki saumur-umur. Sanajan dina hal ieu sikep nu jadi salaki can jelas. Tapi nyimpat geus leuwih ti heula ngarasa hariwang. Inggis alah batan maut hinis. Rempan alah batan mesat pedang. Hatena teu mikeun. Lamun anu jadi panutanana midua hate. Dirarampa dipapantes. Disusurup dipasieup. Kumaha rasana lamun dicandung jadi nu kolot. Mun geus nepi ka palebah dinya. Pikiran nyimpat sokuman liar. Ngagambarkeun kaayaan hatena nurentas harepan di tengah jalan. Teu karasa deui. Pamustunganana mah manehna ngabuah kawung. Ranggeuyan curuluk cipanon bijil. Jeung ceurikan nu tacan karuhan. Kumaha bule hideungna. Tiberang jadi minengga jentul tepuguh. Hulang-hulang kawas nu jararauh panineungan. Mun rek barang gawe di dapur atawa ngejo ngisikan. Kitu deui kukumbah di pancuran. Tekaur prak balas ngahintul bari ramisak cimata. Mun dielingan atawa di wawadian kumateja. Nembalanana ukur kuhuan deuar kawas nugeus pegat harpan. Lamun ti peuting manehna mineng ceurik balilihan. Nyuh sumegruk masehan guguling. Nu digugulungna. Dipake tilam kaeling. Beki ngenes, beki nalangsa. Nu taya papadana. Mireungeuh polahna nu jadi salaki. Atawa nu ngantep teu mirosea. Maneh nanging hak teh. Bangun nu api lain. Amang sabodokeun kumakar pisan. Dina keur ngarandapan karalangsaan. Nu saperti kieu. Mun aya keneh indung mah meureun. Kanu jadi indung. Sumegruk nyuuh teh. Nemrakeun eusi hatena keur meujeuhna kusut. Merungkawut. Pajajeut. Pajurawat. Sasat keur ngalakonan samagaha pikiran. Indungna nu biasana tileuleutik. Sok ngababerah. Mukruk ku caritaan-caritaan nu ngandung panyombo jeung palipur. Nu karasana nyecep tiis kana ati sanubari. Galindengna nu pinuh ngandung kanyaah jeung kadeudeuh. Teu beda we ti cikahuripan matak nyegerkeun sakujur badan. Anu ayeuna indungna teh ngan kari urutna ngalemeng dina ingetan. Nu masih keneh karasa ngan kadeudeuh jeung ulas asihna. Nu moal bisa dipopohokeun. Sanajan rap ku lemah rup ku padung oge. Kanca dangu sadayana. Ari Koswara. Mireungeuh pamajikan kitu peta teh. Lain teu ngarti naon anu jadi sabab marga lantarana. Ongko. Manehna sorangan oge sarua deui. Keur pada bingung. Malah. Manehna mah leuwih-leuwih. Sasat manehna pribadi. Nu jadi mae hideungna. Jadi sumber kariceuwanana. Ras kana laku lampahna waktu bareto. Keur mangsa hahadean jeung nya dedeh. Rei. Peringkak. Bulu pundukna cararengkat. Manehna ngabirigidig bari maca istighbar. Brai, rupa budak awewe nembongan. Keur dilalahun ku pasanu. Sabrehan oge temres. Sanajan beungeut budak teh namleg sagalana karupa indungna. Tapi aya bagian tina rupa Koswara oge. Natrat ngeusian keureutan gurat-gurat beungeutna. Geus teu kudu hamham deui. Yen eta budak teh memang getih daging jeung sungsumna sorangan. Mangkaning budak awewe. Kumaha lamun seug. Kebeg ter. Ate Koswara nyeredet nyeblak
ingetkan hukumullah. Boga dosa manehanana. Wawalesna sieun ka sorang ku anakna jaga. Loba kabejakeunana. Mun kabeneran aya nu kakeunaan musibat, babakuna barudak parawan nu teu kuat nahan nafsu gorengna. Majarkeun teh cenah, eta teh sabagian hukumullah. Tina lampah gawe bapana baheula keur ngora. Piraku deui Gusti Allah ge. Make silo. Moal nya aing nu ngalakukeun dosa hukumanana ka sorang kudu jadi anak onaman. Kapan boh siksaan? Eta oge gumantung kumaha amal perbuatanana masing-masing. Koswara ngupahan maneh. Gusti, mugi-mugi Gusti nang tayungan kapun anak. Abdi bapak anak nula mokot ku dosa mah. Mangga. Mangga abdi pasrah, abdi ridho, nampi hukuman anak. Asal pun anak disalametkeun. Koswara batina ngajerit maratan langit, ngoceak maratan mega. Hayang tepi kan umah agung. Bari mengpenan beungeut ku dua leungeuna. Gelis. Nu. Gelis gumelar ka dunya teh. Karima wararag dosa nu jadi inung bapa. Muga-muga. Gelis mah ulah kalakonan. Dosa inung bapa. Ulah nepi ka turun ka anak incu. Meureun cek batur mah. Eulis teh anak jad. Aing jeung indukna ngaram jadah teh mah. Budak mah tetep suci bersih. Memang. Memang syariatna mah. Manehna lahir ka dunya buahna tina hubungan aing. Anu tesah jeung nyi dede. Tapi hakikina manehna gumelar ka alam dunya teh kalawan kudrat pangeran anu gumulung dina dawuhanana. Kun payakun. Keras deui Koswara kana nasibna nyi dede. Gebeg. Ter. Jajantungna beuki motah leuwih ti tadi. Datang tu. Nyi dede teh bakal minta pertanggungan jawab kamanehanana. Atuh, sanajan teu kitu oge, piraku secara jalma nu boga rasa rumasa sarta harga diri. Manehna luas nyieun sikep bangsa bodo atawa cuci tangan. Dina pikiranana ngagaris, natrat, mangsa-mangsa Koswara kena cocoba. Ngan nu teu weleh jadi bingung teh, kumaha cara ngarengsekeunana. Jalan nu leuwih alus oge nu katoong pimangpaateunana. Teh deui nyi dedeh kudu dikawin. Eukeur mah geus katalian ku anak katurug-turug ngadenge pisan ti pasanu. Yan nyi dedeh teu daekeun boga salaki lantaran moal ngabapaterekeun nu jadi anak. Lamun manehna nyandung can puguh kasaluyuan kunu jadi pamajikan. Dina maksana geus tangtu bakal nimbulkeun pacogregan jeung nyi empat. Ulah-ulah. Rumah tanggana jadi awut-awutan. Maksud nulungan nyi dede nu akhirna nyi empat jadi korban. Ayeuna oge geuning tacan naon-naon. Pamajikanana geus sakitu kaayaanana. Nya soal ieu pisan nu ngajadikeun baluungna pikiran Koswara. Rarasaan teh kieu salah kitu salah. Pamustunganana manehna ngajelenggut bari ngajenggutan buuk. Ka pamajikan siga nu geus teu mirosea. Da puguh hatena sorangan oge keur sakitu samagahana. Teu beda we ti kaayaan hate nyi empat.
anu keur pada poek mongkleng taya sinar-sinar nunya angan pijalanan hirupna pikahareupeun. Kanca dangu sadayana, boh pasuma atawa mateja mimiti nama tara yeuh sawan geur mireung pamolah anak minantuna kitu teh duanana ngajerubleg we tara patanya sumawona cacarita saimah tapi siga nu aing-aingan ngahijina teh ari ti peuting we waktu sare kita oge patonggong-tonggong dihalangan kuguguling malah koswara ngekepan angel nyimpat ngekepan budak tara-tara oge lila-lila mah ngarasa kaluman nempok kena nate ya ongko dehade we deh lila-lila ngantep nusilih baudan kitu nama memang sakuduna nu jadi kolot bagian anak ngarapihkeun anu dina prakna teh tinggal ti kabijaksanaan we make da dasar timbangan anu adil teu dengdek sabeulah cuet kanu hideung ponteng kanu koneng anu dina ilahar kabiasaan anak sok mangmeunangkeun anak sorangan sanajan natrat aya dina kasalahan. Bada isa pasuma mateja katut Pak Ijan ngariung di tengah imah. Kasuara rada anggang diuk nyorangan dina korsi. Bari maca koran si patahunan nu dipika memetna. Sedeng jempat kerma pendek nyipiah di kamarna. Sanajan budak teh geus hideung. Tapi anyar-anyar ieu ngadadak. Sok ngarungsing mun rek sare teh. Tara pisan janglar. Terus rasa meureun. Dumeh hate indung bapana keur karusut marung kabut aut-autan. Kesare budak tepat. Ceuk mateja nanya ka Nyi Empat. Nu harita kaluar ti kamar. Ngagoloyoh ka gigireunana. Parantos mah. Balon Nyi Empat. Sakedeung panehna neuteup ka mateja. Ret deui ka Koswara nu keur anteng. Karius tungkul ngusap-ngusap sampingna lebah pingpingna nya jadi minang rungsing puguh geus ngarti budak teh ceuk pasuma bari ngareret ka Koswara sigana Koswara anteng soteh maca koran si patahunan da pikiranana mah cus-cos karitu ka dieu malah gegedena mah ceulina teh ngadedengekeun obrolan kolot-kolotna. Anu matak barang bapa nak nyarita kitu teh. Gancang manehna ngalieuk atuh prok panenjona bantrok jeung reret pasuma. Kos. Tuna heula tah si patahunan teh. Kadieu geura aya bade mikeuneun. Ceuk pasuma deui. Reretna can lesot. Duh, aya naon ieu? Kaos dinas pisan. Koswara ngageureuntes di jero hatena. Tuluy ngadadak deg-degan tutunggulan. Kleset manehna cengkat. Bari ngisedkeun korsina ka gigireun pamajikan anak. Gek diuk ngareneng. Sakilat paling reret ka Nyi Empat nu keur jongjon we ngeluk. Teu wudu hatena mah ngalketeuy. Nyeung pamulu pamajikan anak nu bangun nguyung taya pisan kaberagan. Urang parinah dihanap tong dina korsi. Asa teu panarhuguh.
Amparkeun samakna, Pat. Cek mateja, bari miheulaan ngoresed. Sabada nyimpat ngamparkeun samakna. Sarerea parindah, sarila jeung aremok. Sakalian, bari nyang hareupan cai kopi. Anu ti tadi geus disadiakeun. Sedeng Koswara diukna tetepe parendeng jeung nyimpat. Kos. Pasuma ngamimitian muka carita. Sanajan kungkos teu dicaritakeun oge. Tapi kuapa teh geus kajudi. Bongkos, boh empat, masing-masing keur pada baluweung hate. Balukar pasualan nu aya patula patalina jeung Nyi Dedeh. Reg pasuma eureun nyaritana. Neteup heula ka Koswara jeung ka Nyi Empat nu beuki ngareluk we lir panganten nu keur dijagragkeun hareupeun panghulu. Mateja bangun ayem ngadengekeun bari jongjon ngabulaeh nyeupah. Atuh Paijan ngan kadenge renghapna narik napas panjang. Sakedeung-sakedeung kadenge batukna nu ditahan-tahan. Bawa apa? Ma atau apa Ijan? Lain teu ngarti. Karena naon-naon nuker jadi pikiran hidup duaan. Ngan satadina, apa percaya? Dina hal ieu teh, tangtu. Tangtu engkos jeung Empat baris bisa memeresna kalawan pinuh ku kabijaksanaan. Apa cicing-cicing soteh? Lain ngantep atawa ngamang sabodokeun. Ngan nahan diri sabisa-bisa bisi matak ngiruhan. Milu ilu biungna kolot kana urusan rumah tangga anak nu jadi anak. Geuning kurang-kurang nama. Matak teu hade balukarna. Reg deui pasuma eureun diselang ngarongkong heula kana gelas cikopina. Reguk diuyup meusian ti corona nu karasana geus mimiti seuseut. Maklum taratuman nyarita panjang-panjang. Kulantaran kitu ayeuna kapaksa. Apa mak katut Paijan ngalawungkeun hidup duaan. Lain rek mereka putusan. Ngan sakadar rek nanyakeun. Kumaha tangtungan hidup duaan ayeuna. Lantaran ditilik-tilik teh. Bet siga nu ngajejempe. Silih antep silih cicingkeun. Bari hate ngagremet. Beda we tidurukan huut. Nu tembong ngan haseupna ngelun. Ari dikorehkeun burahai tembong sineuna. Cek pasuma bari ngareret ka Paijan. Sumuhun apa telepat. Satadina ge abdi teh bari ngajak badami ka Empat. Kumaha pisaeunana. Piraku upami abdi ngantep mah. Ongkoh tos katalian ku anak. Mumpatna sapertos nu alim diajak badami. Caca naon-naon tos miheulaan rungsing. Cek Koswara bari cengkat ngareret ka bapana. Luk deui tungkul teu wani neuteup sorot panon pasuma anu pinuh ku wibawa komaraan. Ih, buku Kang Engkos putih payun bendu sapertos nu midamah pucuk ti girang. Nyi Empat nempas bari ngadelek ka salakina. Nyeta atuh. Puguh oge. Nu boga dosa mah. Sok salah sangka. Cek pasuma bari mesem. Keun bae da biasana. Kitu peta teh. Minangka bumbuna nu laki rabi. Malar beki geget. Tambah layut. Da eta teh ka asup oge. Kana rukun sono. Pasuma ngareret ka Mateja. Jeung ka Paijan. Bari teu weleh mesem. Mateja ngagelenyu asa dikorehkeun laku lampahna baheula jaman keur ngora. Atuh Paijan nyarengeh bari inguk tanda nya tujuan
kana pamanggihna pasuma. Jadi kumaha tuh maksud pikarpeun engkos ayeuna? Pok we caritakeun tong asa-asa meungpeungrineh kalawan kasaksian ku sarerea. Pasuma nyarita deui. Apa emak oge Pak Ijan moal pipiluan mereka putusan ngan di mana perlu bakal merek bongbolongan gitu oge lamun dibutuhkan ku hidup duaan ada kaya iya oge apa mah moal dengdek topi Kang Kos anak atu kaempat geus teu asa kami nantu. Nyah, teh asa ka anak sorangan we, teu diwilah-wilah. Numawi rada ewed abotna teh katalian ku budak. Walon Koswara bangun asa-asa naker ngucapkeunana teh. Perkara budak mah memang geus jadi tanggung jawab urang sagemblengna. Sawajibna engkos ngurus sarta mikanya ah. Burung palung, deog sengkol. Eta ge. Carek wibilangan anak, dapuguh anak sorangan. Eta tah, indungna. Yidede, nukudu jadi bahan pemikiran teh. Heh, desan teh nak beren, kiraku. Manehna teh cicing-cicing bae. Sumuhun Pak. Reda ewet mutuskeunana. Margi pangna manehna kengeng noda nya anu tangtos we ngarandapan wirang teh. Sasat ku perbuatan abdi. Upami abdi cicing sapertos nu api lain teh. Duh. Teu kaduga. Dikamanakeun beungeut abdi teu aya pisan ras-rasan sarta kamanusaan. Ongkoh abdi teh emut kana cariosan pasanu. Yen manehna teh moal ngebapak terhekeun budak. Utang tos manehna teh miharep ka diri abdi. Margi upami teu kitu saha pijalmiunana nu weddi ka manehanana. Nusasat parantos no abdi manarah di dua nyimpat gancang nempas cipanona geus mimiti merbei kasieun jeung kahriwangna nusakitu lilana dipendem di jero hatena kawasna ayeuna bakal kadenge kanyataanana. Jadi maksud engkos teh Nyidede terik dikawin. Pasuma teu nolih ka nyimpat nu keur nginghak. Nyada teu kaemut jalan sanes, Pak. Jalan ieu rupina nu ku abdi kedah ditempuh. Etang-etang ngajait wiwirang Nyidede. Sareng kanggo ngalebur dosa abdi we. Duka upami pamendak apa sareng sadayana mah. Abdi teh kedah kumaha. Apa mah teu bisa mereka putusan kaditu kadieu oge sarua beratna paling-paling bisa mere bongbolongan walon pasuma bari ngareret ka nyimpat nu ngihakna beuki kerep cipanona beuki juuh murubut. Duh mah nyimpat nyamat-nyamat ka indungna anu geus eueuh di kieuna. Ma, ya empat nyiring ma. Ma, nami lamiku melendang oge, matak petu genah. Pinuh aku kena langsan. Gusti. Abdi rido, ikhlas. Mangga gerak. Anaknya abdi Gusti nyimpat ngedupruk nyuuh kana samak
Tapi ganjang ku kasuara dirawu disangkeh sinanyuuh kana dadana. Sabar atuh Pat. Ieu mah panemay badami teu acan tangtos. Kasuara nyombo pamajikanana bari teu eureun-eureun ngusap-ngusap sirahna. Kadeudeuh jeung kageugeutna nukung si pegat lantaran pareheng. Ayeuna timbul deui. Nyaah engkang kaempat teh biraku make rek ka nyeri. Tos atuh ulah nangis. Golerkeun anggur manya. Jegos war bari dumareuda. Tapi nyempat jongjon nyegruk. Nyuuh kana dada salakina bari ti paparekat muntang kana punduk. Hatena mah geus rada kaubaran oge meusan. Barang ada yang ngecaritaan Koswara nu ngebrehkeun ka deudeuhna. Asa jauh pisan mun rek luas nganyeri teh. Mama, temu pangkat. Lamun kos rek nyandung teh. Mateja nu ti tadi husu ngadengekeun ka karanemrong. Satengah ngahulag kana karepna Koswara. Ongkoh dina pikiranana ngagaris aya di pihak Nyi Empat. Kituna mah tuda. Sarua pada hati awewe. Abdi oge. Daya maksad ma. Mung iya mah pan nembe ngebrehkin pamendak. Ngemutkin karena dosa abdi. Sareng ras emut kasih nyai. Kapan eta teh? Budak abdi. Anak abdi pituin. Masih kena putu emak. Walon Koswara lirih. Nyarita anak. Ini budak mah bawa weka dia. Kumah ge mau diurus. Anggap ikan pibaturan si piah. Bila ur ulina. Sok jarah mah. Dari dia mah. Batur ulina. Cek mateja. Malnya ge dibikin atau kupasanu akina. Ditu komo. Bisa lebih dijat nikahkan. Da puguh jelema aya. Pasuma nempas ka mateja. Ngan Pa Ijan nu teu pipilueun teh. Gawena ngan oho-oho bebatukan. Jongjon we ngadengekeun nu adurenyom. Ngan tadi barang ngadenge anakna nyambat-nyambat. Nyambat-nyambat jenat nama ona. Hatena rada nyeredet oge kagagas ka suat-suat. Tembong. Dina panona nu geus rada lamur dimangsa ku kakolotan. Ngayembeng ci panona ting borelak kasorot ku cahaya listrik. Jadi kumaha tuh maksud engkos teh ayeuna. Pasuma nyarita deui nanya ka Koswara nukeur ngusapan sirah pamajikanana. Moal bade ngayakeun maksud naon-naon. Hubungan sareng Nyi Dedeh mulai teraskan. Hanas abdi. Bakal diceceleh. Disebatkan jalmi kumaha oge. Sawios. Ku abdi bakal ditampi. Datos tamaha abdi sorangan. Abdi nyanggap mamalana. Mung si nyai. Daya tamah sidik anak abdi pribadi. Mual tiasa dihalangan. Kanggo ngebrehkan kanyaah. Sareng kadeudeuh kanu jadi anak. Walon Koswara tandes. Tapi dijelaskeun mah nya kudu. Boh ka pasanu, boh ka jenisna. Supaya ulah deudeupeun. Datang tuh ngarep-ngarepna teh kana caritaan engkos. Tangtos, Pak. Tangtos. Enjing pageto abdi bade kacangkuang. Sejata mada sanduk-sanduk kapasanu saring barisakan tenan posi nyai. Saha cenah si nyai teh ngaranana kos. Lumawi abdi oge teh canterang. Harita pan waktos kadieu teh hilap teu kantos ditaroskeun. Nya kitu we eta mah atuh. Sing bisa we nyaritana kapasanu. Atuh mun engkos diambek omat, omat we. Ulah ngalawan. Wayahna da geus tamaha sorangan. Ceuk
pasuma ngawawadian Koswara. Ari geus puguh putusanana mah sasat ngagenahkeun kana hatena. Jimpat repeh ceurikna jung manehna cengkat tina sangkehan salakina. Diuk deui bari memeres buukna nu kusut. Eureuhanana mah aya keneh. Kalan-kalan nginghak kawas nu sisi duweun. Mun bisa mah si Nyai sekalian bawa ka dieu mak sono. Cik Mateja. Moalnya ge dipasikeun mana? Pasuma nempas. Ih, re apana? Sanesina dibawa supados milu ka dieu. Ieu masa kadapai. Hayang penak. Walon Mateja bari ngadelek ka Pasuma. Mama, sok babarian. Anger we ada teh ti kapungkur teu aya euih-euihna. Ceuk Pasuma bari mesem. Atuh da apa mah? Mun dibawel. Ibadah oge. Teu naon nya kos. Da ku bapana ieu. Mateja aja motrot. Koswara nyerengeh mireung pamolah inung bapana kitu teh. Ret ka Nyi Empat. Pok manehna nyarita pinuh ku kadeudeuh. Bobowe atuh Pat, geulis tunuh mah. Baturan anggur si Nyai mangganing sok motah. Jung Nyi Empat nangtung, tapi teu buru-buru init. Ngajanteng nyarane kana tembok, bari neuteup ka salakina. Neuteup nu ngandung pangajak. Lantaran rek pok kulisan mah rada barirat. Maklum. Eukeur mah kagok kumitoha katurug-turug kapan kakara harita hade deui sanggeus ngalaman pareheng salila-lila rasa era babakuna mah mangga we ti payun engkang mah ieu resep keneh ngobrol Koswara Surti memang manehna apal kana pamolah nu jadi pamajikanana Nyi Empat mah geus kabiasaan. Mun rek ngebrehkeun naon-naon teh mindeng ngagunakeun teuteupna. Jadi Koswara mah geus ngartieun deui. Sanggeus dikitukeun mah Nyi Empat indit. Langge warna dianteur ku teuteup Koswara nu bangun geget. Palbalawang kamar Nyi Empat ngaraneg malik ka tukang prok padu teuteup jeung Koswara. Nu masih kana nuturkeun. Nyi Empat ngabalenyeh imut tolap naker. Koswara ngagelenyu. Bari inguk. Ari hate ngadadak tugteg. Jajantung na endag. Kaeneuk-eneuk ku imut na Nyi Empat. Bet asa jadi deui panganten anyar. Tas pasea teh. Pasuma Mateja katut Pak Ijan. Tingra renyu. Nyerangkeun nuker ngebrehkeun kasono. Nu diwakilan ku kelet jeung imut nu dibaledogkeun. Dina waktu Koswara nyang hareup deui nu tiluan rikat tingkalieus nyumputkeun semu. Tapi teu burung we kapergo. Da puguh kolot-kolotna bet ngadadak jadi beda pamolah. Anu antukna Koswara ngabelehem ka piasem ku lampahna sorangan. Engkos ge gerasare anggur. Bisi suka berangan ka pasar. Ceuk Pasuma bari nahan biwirna nu ngarenyu mesem. Sanajan bari jeung teu puguh cabak. Koswara teu burung nurut. Jung we cengkat ngateyep lalaunan asup ka kamarna. Nyampak pamajikanana keur ngaherang nyenang. Panona mencrong kalawang panto. Pening kang. Nyi Empat imut leleb. Leungeunna ranggah mapag nu ngarong heap. Empat mah. Sorak Koswara hawar-hawar ngarangkul leungeun nu mapag. Disusul ku sora nu teu puguh ti manajolna. Aturan bagi sumping. Sora Nyi Empat haros-hos. Ih, nadang kang mah teu kamana. Orang Koswara sarua haros-hos.
Nangkang barang terus ngerojol deh, terus ngeronyong deh. Bahal, kok empat gak dipapakan? Ah, empat mah. Suara kau suara, beki jauh. Kasawur, ku ngaguruh na ombak sagara kabunga. Anu jumegur di jeroen dada. Brai, brai. Halimun nunyibutan hatanya empat. Mimiti berai. Harapan nudina waktu tadi muguran. Kiwari sirungan dei ngadaun ngora. Aduh kanca. Cak, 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 cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Yahanca urang lajengkeun deui. Moga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.